Aing kelatak ieu ieu. Aduh, aing euweuh nu liwat-liwat acan atuh nya. Ah, anjing teu ngeunah teu bari udud mah aing. Ah, aing ka si Yadi sugan we boga minta sabatang mah. Kamarana barudak teh si Jiwong euweuh di tukang oge. Kalah karasa aing ka pos ronda we ah. Kayak kopi euy. Anjing. Keur mah aing hayang ngopi teh tadi. Aduh, haneut keneh euy. Dinamis. Anjing. Milik aing euy menang kopi gratis. Ah, ulin deui aing ah. Aduh. Capek euy. Ah, koloting acan aing teh. Meuni karareso. Ulin ah. Sugan we aya pimilikeun. Tumben aing ieu di pos kosong kieu euy. Pos saha? Biaya kopi urut saha ieu nya. Di imah kesel, datang ka dieu kesel batur. Ah, keun bae lah, sugan we ke aya. Daripada ulang-ulang di imah. Kabeneran sia mah euy. Naon? Aing itu keur masang sekot lain aing mantau udud sabatang ieu. Euweuh puguh urang ge sabatang-batangna ieu. Sia teh ulah kabina-bina teuing Suarma ku aing si tonjok babala sabatang cek aing keur masang sekot lain. Atuh heueuh piraku mah nya ieu ek dibawa. Iya babala sabatang aing kagok geus ieu urang injem atuh. Cek ku aing deui. Terus aing uing kumaha? Aing keur masang sekot lain teh kabina-bina teuing sia atuh. Bawa edan. Aing alasan lamun teu beja masang sekot lain aing era pan. Ieu jalma cek urang mah beakeun ai kopi teh. Mubajir. Huh, cek aing geunang. Sia mubajir mubajir babala kopi aing astagfirullahaladzim beakeun sia. Nah, naon Jiwong? Kopi naon ieu nu euweuh ieu? Sandi inum saeutik-eutik acan tah aing teh sementara heula udud. Ih justru ku urang bieu kapanggih ieu kopi cek teh uang beakeun wah ieu beakeun. Lebar. Kopi aing sandi inum saeutik-eutik acan. Ih, da uing mah teu nginum wah. Meuli. Nah, urang kudu meuli. Pan eta kopi aing sandi inum saeutik-eutik acan Jiwong. Nya teu apa saha nu nginum urang jurig ih. Sia teh ngomong ka aing babal sia teh. Wah, abi mah nembe ka dieu. Yeuh, ningali kopi teh tadina ge tos sakieu. Malah abi teh komplain cik atuh jalma teh teh nu nginum kopi teh seepkeun bilih mubajir. Banget sia hurung kunyuk aing ngahaja-haja. Abi mah teu apa. Teu apa wa. Ih, aing kapetelan butut maung. Babal teh sia teh nya. Aing teu kurah karu kapetelan butut maung. Nah kamarana jalma teh euy. Si Jiwong euweuh, Mang Ade Kipli euweuh nah kamarana euy. Tapi dah lumayan aing tadi senang kopi. Coba. Teu kurah karu aing. Teu nginum, teu nguyup, teu nanaon. Kalah ka. Aduh. Dedeul atuh lempang teh sia teh undur-unduran aya naon sia? Aing teu ngeunah. Teu ngeunah padah naon? Dicarekan ku adoyok. Teu tuah teu dosa aing Mang Nur. Ku adoyok? Heeh. Padah naon sia dicarekan ku adoyok? Di dieu kra. Tadi di sia kra. Nah aya naon sia wong? Aduh, atuh ulah ditambah deui. Ya maaf dong. Ya, paman. Naon? Aing teh pan ulin di pos. Di pos? Heeh. Terus nempo kopi. Nempo kopi. Heuh, aing teh ieu jalma ngopi. Cik atuh beakeun mubajir. Aku mah tuluyna. Teu ngandak lila datang si Uwa. Wadoyok. Heeh. Heeh. Aing ujug-ujug pak. Dicabok sia. Pak. Aing atuh ulah dikaingkeun. Aing sedih. Aing nyabok sia mah. Sedih paman. Aing teu tua teu dosa aing mah teu nguyup kopi saeutik-eutik acan. Kela kela kela. Eta kopi anu di pos ronda nu belah ditu deket kebon, landas lapang. Heuh nu di pos di dinya. Aduh. Berarti eta anu ku aing tadi diinum teh kopi wadoyok. Si Jiwong katempuan. Paman, aing Naon? Kalah kucuas-kucuas gitu. Sia eta anu di pos ronda. Hah? Kopi. Kuning apa? Kopi nanti diinum ku aing. Sia katempuannya, lebok anjing. Lain katempuan-katempuan, cungur tabiuk paman ah. Ya maaf dong. Aing mah geus 2 kali. Ya maaf, aing habis ngelebok itu beurit. Abis itu kabina-bina teuing kada wadoyok mah heureuy eta mah. Heureuy mah moal kitu paman. Nya aing ceplak hiji, ceplak dua aing geus ngaku ieu mah aing teu apal, teu apal, teu apal. Aku pokona mah ka ditu. Kuat. Geus atuh lah pan aing mah dicabok ku wadoyok meureun. Udah aing atuh. Ajeun teuing geus wadoyok mah mau kumaha ieu. Fitnah eta mah. Fitnah naon geus lah aing mah. Harga diri aing. Najis aing geus ah. Kopi, ih, kopi. Atuh kajeun teuing geus keun we wadoyok mah. Aing sieun. Geus lah ngajedog lah. Aing balik lah. Ngajedog cicing heula di dieu aing baturan ye ah. Oh iya atuh sampeurkeun ka wadoyok. Lah atuh lah teuing cicing mah di dieu. Teu wanian cai ka wadoyok mah. Teu wanian anu naon ai sia. Teu wanian ka wadoyok. Panajan wadoyok sakude ku aing mah ditampung ku aing mah. Benar eta ek ditampung? Ya jelas lah. Serius. Wadoyok mah ku aing mah di kieu. Ek dijejek wadoyok. Dijejek ku aing mah ya. Berarti wadoyok sebelah. Sok, cik sok aing ek ngadengekeun ah. Sanajan wadoyok lanceuk aing jangkung badak teu sieun aing mah. Benar. Ditabok ku aing mah wadoyok mah. Serius? Asli aing teu teu. Jadi wong ari ka lanceuk mah kudu nurut wong. Kudu taat dititah kudu daek. Eta ka lanceuk mun jadi adi kudu patuh. Wah, pada ka mana? Babal sia gitu kunyuk teh sia teh nya. Aing ngaduduh ka si Jiwong. Jiwong sa? Sia nu salah nama aing hampura. Sia nu salah nama kehe sia. Sia. Ulah uyap-uyup kopi batur babal sia teh. Ninyuh meuli sorangan. Cek aing gawe mentang mamating gitar geura. Tosian. Tosian. Ngajedog sia. Bah, sia teh. Sia ngajedog. Bade ngamen abi tewa. Gawe lain ngamen-ngamen sia teh moal jadi artis ieu. Gawe. Kopi-kopi wae aing nganas ngamuk ka si Jiwong. Teu apal nu ua abi teh wa. Kan sia gitu lah. Sia lain ngabejaan anjing aya cek aing dieu. Cek aing ge jalma mah ukur cungur. Ukur cungur. Lain ngabejaan sia. Aing mah teresep saayana mah barang jeung nu kieu patut aing balik ah. Ilu atuh aing wong. Eh, aing ilu.